tuan tugas Crum harum ngawang paken Babantarwalungan Crum anususameh nanggahgar jadi lahan produktif piken ketahanan pangan masyarakat Inaeta lahan teh di belakangkan Mang Pirang Palawija sayuran sarta tempat piken mijah genau. bantar walungan Cirum menu semehh nanggah gar Kiwari dirubah jadi tamanjeng kebon anu resik ngempploh endah turpiar sepenuh ningali eteta ketakkte di lakonan kesatuan tugas Crum harum sektor 7 anu Pernana di lelewak Rancammanyar Kabupaten Bandung ini eta lahan teh tembong mangmpirang komunitas sayur Kawas Pakcoy salahdah berem cabe tepi ka buah strawberry anu amislian tinggi itu A Oge Empangker mijken lauk anu dikokolakenku masyarakat me didicokolaken sameme na walungan Crum dikeduk helaului di belakangkan tanaman ver kuki nakon turtarna kuat jeung tahan pinarrempag Litikkiitu Satgas debogan ke masyarakat melaken sayuran kalawan mangngmpirang metode kawawas bios hidroponik turta aeroponik anu tujuan Ana sangangkanketahanan pangan masyarakat di Sabuderen Babantar walungan jadi wewog manfaat lahanlahan setelah kita di Teruk sedimen, terus kita tata bantaran, yang pertama kita tanami vetiver, yang kedua tanaman keras. Yang ketiga, setelah kita mendapat arahan kemarin dari Bapak Panglima dan Sistem untuk pematahan lahan dalam rangka ketahanan pangan dengan metode BIOS. Kami coba buat tiap desa satu, dan di sini adalah poskonya dengan mematkan teknologi pakai hidroponik, akoponik, apapun yang biasa. Disagiringan eta Satgas Citarum Harum oge mayang ngeduk walungan Citarum pikeun ngurangan caah anu remen karandapan di Kabupaten Bandung nalika usum ngiji. Yuana Kurniawan Bandung TV.